Aing nungguan si Asep lila di mana geus burit deui ieu teh. Nyebut naik nguseup bari jeung teu ka dieu dieu wae. Ah, ngajakan si Kaya kitu nya. Samperkeun lah ka ditu. Ka imahna. Sugan we aya si Kayek we mah. Eh, si Wa keur naon euy? Jiga keur kuriak euy. Wa, Eh, keur naon euy? Biasa we keur ngomean ieu ya. Tik saeutik lah. Ah, atuh kebeneran eung ari keur kieu mah. Si butuh awi itu uing aya padahal mah. Boga awi gitu wa euy. Di mana awina? Ih atuh urang nempo heula euy. Kebeneran keur butuh ya urang ya. Aya sabaraha leunyeur euy. Aya urang awi mah boga gitu. Aya sekitar 20 lah, aya 20 lenjer wa. Bisi butuh gitu mumpung aya di urang. Tah kopoe murah urang mah. Ka Uwa mah. Sok kira-kira sabaraha atuh? Tuh engke urang tempo heula atuh ka ditu atuh. Di mana kitu awina ditunana? Heuh, wa aya awi mah di hareup urang ditunda kamari da kurut ieu geuningan di leuweung ku urang tadi bawa we diangkut ka dieu. Da bisi aya nu butuh kitu tadi nama. Kebeneran urang keur butuh duit ayeuna jang nguseup wa euy. Ah, atuan puguhna lah. Ulah mah teuing da ieu ge leuletikan urang euweuh modal puguh. Kira-kira ayeuna pasaran keur sabaraha wa awi ayeuna salunjurna gitu. Sok we urang mah nuturkeun we gitu. Goceng lah, ditempo ka ditu mun goceng mah. Here. Naon goceng atuh meuni alah batan meuli asin wa mah. Goceng geus teu usum atuh awi ayeuna gocengeun mah. Capruk ah. Tengah lah 6.500. Wah, erek tempo ka ditu aing ayeuna keneh. Mun erek mah Cokot tengah-tengahna we atuh wa sing karunya atuh ka urang euy. Keur urang keur teu boga duit. Geus bae lah, geus bae 7.000 ah. Bae lah nya. Heuh atuh lah, aya kitu mah aing mumpung keur butuh duit ieu teh nguseup wa euy. Sarua urang butuh awi keur ngabangun Heuh ieu. heuh atuh. Heuh dia nya. Heuh, sok Urang teh ka 7.000. ditu nya. Transfer wae heula ayeuna. Oh, heeh. Transferkeun heula. Siapa tuh? Tah. Oh, Heeh, geus nya. siap siap. Nuhun wae. Oh, kali itu di dekat garasi ditu. Ya, dihareup di itu. Heeh. Dekat garasi. Nya tuh enak urang teh lah. Heeh, sok. Urang ayeuna berangkat heula tuh nya. Heeh, heula aing Lucu, sain heula euy, sakedeung urang. burit manden. Heeh. Heeh. Ayo nya, Wa. Yuk, siap. Nuhun, Wa, nuhun. Masuk. Woi, ieu nu tekan seng goblok teh ah. Ya, terus sakedeung teh. Ka mana, Wa? Urang nempo awi euy, biasa meuli awi ka Rian. Awi di mana? Itu ditu di hareup dekat garasi. Saha nu jual? Rian, ku aing transfer Sabaraha? Murah. 7.000. 7.000. Heeh. Mahal murah eta. Ah, murah lah sakitu mah. Ya itu yang tanya sakedeung. Eh, Wak, kemana? Eh, ngala awi lah. Oh, Ngilu ya? sama keur sapu we ya. Eh, gelo si anjing. Ngala awi keur sapu. Ya, anjing, oh, awi ge. Itu meureun mah. Oh, nya anjing eta masuk ya. Suluh dah heueuh. Tuh, ah, ya masuk atuh. Anjing. Wah, bisa kita bangun itu mah atuh. Kamar mah tuh lieur. Ah, teu waras si goblok mah ieu mah jiga teh nipu mun si anjing teh nguseup. Anjing, aing kebobolan 70.000 aing ieu mah euy. Anjing. Aing katipu deui geus sabaraha kali aing katipu si Rian eta. Sama si anjing nong. Ayo anjing tang deui ka ditu. Waras.